Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu 'ala nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi wa ashabihi الذين هم أهل الصدق والوفاء. بسم الله ما شاء الله لا يشق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا وانصرنا ولا تخذلنا وعافنا ولا تمرضنا وأكرمنا ولا تهنا إنك على كل شيء قدير. Para kesepuhan sadaya hadir di tempat angkusi berbarasi imam, khususnya para pemimpin hadirin, Bapak Komar dan Bapak Ibu. Kemudian kusim beribadasi hormat para asatid penginten Al-Tajan Sumping. Alhamdulillah wassaja mautas ayam kusim beribadasi hormat para pemuda, para pemuda, para muranggali sadayana anu hadir di tempat kum dari wiji-wiji sadayana anu kusim beribadasi hormat anu insyaallah Allah dimuliakeun. Wabil khusus sohibul baik kasana Bapak Arasan untuk dipanggil Bapak Econ, termasuk salah sawios anggota sholawatan anu sami cenah diundur-undur. Alhamdulillah ya kebagian. Mudah-mudahan kasabaranana ditampi ku Gusti Allah. Dipasihan ganjaran anu setimpal kasabaran. Alhamdulillah urang sadayana dina dagat ayeuna kalayan kubroh iradah kalayan kanikmatan pimantena biasa ngariung mungkulung deui bermuajahat patopangsana dina dalaga urang ngariung sholawatan. Oke, mudah-mudahan ngariungna urang di tempat, mudah-mudahan kincanten urang ngariungna di urang di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, mudah-mudahan kungalangkungan keberkahan orang ngariung sholawatan dina dangan ayeuna. Mudah-mudahan sadaya hajat-hajat ahaya cita-cita orang tangtosna hirup di alam dunia ku Gusti Allah diparing pikiran emotan termasuk salah sawiosna nyaeta kahayang. Ngaranjal mah hirup gaduh kahayang tahoyongnya. Tangtosna urang hoyong kahayang urang teh terwujud. Diantawisna hayang bisa ngawujudkeun. Cara mempermudah, mempergampang terwujudna kahayang atanapi cita-cita. Keinginan teh nyaeta diantawisna ku doa. Nya urang kungalangkungan kaberkahan sholawatan, mudah-mudahan doa urang diijabah Allah Subhanahu wa taala. Tapi
ulah ngarasa hanjaka saumpamina urang ngadoa teu daek diijabah ulah maido ulah nyalahkeun sasaha kecuali anu disalahkeun teh mung urang. Waalaikumsalam. Wilujeng sumping Ustaz. Sebab diantawis anu ngahalangan kana ijabahna doa urang sadayana teh teu aya kajabi wa anu jadi sebabna teh urang-urang naon diantawisna penyebab henteu diijabahna doa, diantawisna penyebab anu mantap doa urang teu age diijabah. Sabenerna mah doa sadaya ge bakal diijabah ngan ijabahna Allah Subhanahu wa taala bisa enggal, bisa rada engke, bisa engke pisan ditunda sama sekali di dunia dari pasti. Sabab dina Al-Qur'an ud'uni astajib lakum. Ay astajib teh para santri mah eta teh ilmu dorek. Ayat ilmu dorek teh ngagaduhan dua zaman nyata zaman hal sareng zaman istiqbal. Lamun bahasa urang mah ngagaduhan dua zaman ayeuna jeung zaman engke. Jadi anu artina bahwa Gusti Allah Subhanahu wa taala bisa jadi ngaijabah doa urang teh ayeuna di dunia bisa bersegera bisa ke akhir-akhir di dunia. Atau nabi mustaqbal teh nyata engke di akhir. Anu jelas pasti parantos janji Allah Subhanahu wa taala setiap doa bakal diijab. Sabab aya keterangan para sahabat kanjeng Nabi terus ngabahas dina hadisna aya hiji jalma asup surga seueur pisan bangunan-bangunan anu sae gedung-gedung anu mewah di surga sehingga jalma eta teh sabareng asup ka surga teh ngarasa bingung sabab anjeunna ngarasa teu gaduh amal. Saur eta teh nulas ka malaikat kat ieu teh kangge saha kat urang malaikat teh kitu da akal. Ieu teh kangge saha? Ieu teh kanggo anjeun. Amal nu mana? Uing teh teu ngaraos gaduh amal loba, amal sakeutik. Ieu teh baheula doa-doa anjeun ke di dunia nu teu dekeun dijabah teh kitu. Da mintul ieu namana loba ieu penghalang na kitu tah. Mangkana diijabahna ayeuna di akhir. Dijadikeun gedung-gedung anu mewah. Masyaallah. Apa kieu mah atuh? Susuganan hayang mah ulah diijabah sadaya cenah doa-doa. Makana para sepuh sadaya ulah hawatus. Milih orang jangan salawatan cenah dititah urang tepan cenah dititah munajat cenah di dinya teh. Urang teh menyebutkan pamenta urang cenah. Urang teh tiba baheula cenah hayang mobil. Umpamana ieu nya menta mobil we urang aya ngadoa salawatan pilihkeun ijabah cenah. Bohong sama salawatan. Salawatan bener orang baca salawat. Adapun diijabahkan. Diijabah itu bisa jadi bersegera, bisa jadi enggak. Gitu para sepuh. Sareng diantawisna anu menjadi penyebab penghalang dosa-dosa teh diantawisna perbuatan dosa sareng kaharaman-kaharaman. Para sepuh sadayana saeueung guru dijelaskeun Gusti Allah mah nah ijabah doa teh cenah langsung gitu. Tapi anu ngenunda karena dosa nyampe ka urang teh hirman teh penghalangnya tadi antawis penghalang teh dosa-dosa. Ada sana silman kade. Hirman punten hirman itu hirman. Anu jadi penghalang karena ijabah nya eta dosa-dosa urang sadaya. Ibarat orang ai mapker hujan keberetan pan orang nganggo payung. Jadi si cai teh teu nyampe ka urang udah dihalangan ku payung gitu. Ibarat orang ada amal langsung dipasihan Gusti Allah dihalangan ku payung dosa itunya. Sehingga teh enggak nyampe. Jadi antawisna nyampan ai jamaah mah kesalahan saat ma'alul khata wa nisan. Ma'alul khata lain ma'alul khata lain. Kadang yang makhluk khatok lain salah. Makhluk khatok wa nisyan.
manusia mah tempatna salah jeung pokok. Memang manusia tempat salah jeung pokok. Maka Gusti Allah ngabuka lautan hampura ngan kasalahan jalma teh lamun tos ngadosa teh teu age mentah hampura ka Gusti Allah. Jadi penyebabna ngalalaiikeun kana dosa. Tos ngadosa urang Gusti Allah ngan lautan hampura yang tenang we kayak ira-ira urang cenah tempatna. Jadi eta disuruh nama lamun tos ngadosa teh enggal pauron. Segera urang bertaubat ka Gusti Allah nanging kadang kawis kahilapan urang teh menunda-nunda karena kesalahan teu enggal tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta nu jadi penyebab teu rasa numpuk dosa teh jadi numpuk ngadoa di salawatan teh keur ijabah jadi anak teh. Di antara bisa salah semua sepanjang ting menjadi salamah itunya para sepuh sadayana iya sakantana ya udah sadar sekali. Oke, kalau tahu pembahasan insyaallah ku aya bagian anak hukumnya panginten urang mah tetap suasana urang doa urang sanadikeun di kabul deui di jabah urang maloba dosa secara para wali anu bersih cara para wali mah anu teu aya dosa cek paribasana saucapnya tah hari tamenta hari tadi beres urang pilih terang kisahna para wali Allah masyaallah seperti Sunan Gunung Jati sewaktu di kabawa ka negara Cina terus ku salah satu kaisar teh ditah nebak terus salah sawiosna putri teh aya nu hamil anu hijina teu hamil. Anu hamil na malah ge alit da 4 bulan hamil anu hijina mah teu hamil masih parawan keneh ditah di baskoman ditutupan we kitu tah ditanya jadi teh kowe teh dicalikeun teh dua istri teh Sunan Gunung Jati teh ditaros anjeun cenah aku jama pinter gitu tah sabar kaisar teh anjeun sok coba tebak saha di antara dua awewe ieu anu hamil ditunjuk ku Sunan Gunung Jati teh nu gendut patuanganna gitu tah salarasa mah terus uningan bahinna gitu. Atanapi Gusti Allah langsung ngijabah kana doana. Atanapi ucapanna kana ucapan tah nu ieu anu hamil teh pada manteu. Pada mah apaleun henteu teh. Henteu pada apa. Karomah di antara karomah nama. Akhirnya ternyata salah aja. Langsung eta teh dina carita teh diusir ka mana gitu. Akhirna indit di negara Cina. Saparantos ditingali eta si putrina teh geuning genut beneran. Jadi hamil beneran. Akhirna gitu tah dimintai pertanggungjawaban akhirna tadi nikah ku Sunan Gunung Jati. Eta dina carita eta. Eta di antawisna para wali Allah Subhanahu wa taala. Mah eta kusabab bersih nantina dosa-dosa mustajab doa. Makana urang ge terus kudu ngalengeurkeun taubat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya di antawisna hilman asana punten hilman sanes hilman punten sanes penghalang dosa penghalang hidup teh sakali dihapus gitu. Para sepuh sadayana orang doakeun sahibul maqasid sahibul bait kersana baicon nya doakeun naon bae nya anu cenah keur bujangan dududahan atuh supaya atuh pengen jodoh anu pasti para sepuh. Amin. Bahkan di antawisna sunahkeun urang ngadakeun batur. Saur dina keterangan lamun urang ngadakeun batur nu sae tapi eta bakal aya malaikat nu ngadoakeun. Mun urang ya Allah mudah-mudahan maecon enggal tepang di jodohna enggal nikah deui. Cek malaikat teh wa anta bimisli dzalik. Kumaha walaka bimisli dzalik. Mudah-mudahan anjeun oge sami. Ya Allah, mudah-mudahan maecon kenging jodoh deui, kenging deui istri. Mudah-mudahan geus gaduh istri ya, cek malaikat teh wa anta mudah-mudahan anjeun oge sami. Urang jadi dua gitu ya. Salam kenging urang ngadakeun kana sanes nu awan-awan. Sabab kitu oge sami ke urang oge bakal menang awan.
Mudah-mudahan antum mantan airin lagi nanjar kawilujangan, airin pertolongan Allah, airin hidayah Allah, gitu. Dimudahkan segala urusan anak, oke. Mudah-mudahan dirasa dijaga yang segala malapetaka balai musibah. Pun gitu diulang sadaya nasab. Mudah-mudahan sadaya pamaksa dan sadaya cita-cita orang, sadaya tujuan-tujuan orang. Yang nama saya lagi dikabul juga Allahnya, artinya bisa di dunia nanti saengga kita sabab kebutuhan teh orang teh mendesak cenah kitunya, mendesak cenah kitu. Butuh. Nah, ya jamaah hirup mah butuh wae salah cari kumul. Nya urang saya mudah-mudahan sadaya kahayang cita-cita urang. Oge, sadaya naon namina urusan-urusan digampilkan mau diantawisnya rezeki orang saya digampilkan ya kita sadayana oge diraksa dijaga tina sagala pipalai musibah ala hadihin wa ala kulli niyatin salihah bisyiril fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal baitil mubarak. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul khalid wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan as-sadiqul musaddaq. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim amma ba'd. Yang saya hormati para asatidz, yang saya hormati para pemimpin hadarah, yang saya hormati kesepuhan-kesepuhan, yang saya hormati semua jamaah di majelis ini, khususan Shahibul Bait. Pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita masih diberi semangat di periode kedua majelis sholawat. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, sahabatnya, dan kita semua selaku umatnya. Amin ya rabbal alamin. Lanjut. Awas ulah ketularan, bahaya ketularan ini. Soalnya pada dekat. Hadirin rahimakumullah. Yang dekat-dekat itu tak nyetrum. Kali-kali meniru. Ternyata manfaat niru Ustaz Jamal. Punya kecepatan yang lain. Cepat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk Allah yang luar biasa. Luar biasa. Dalam perkumpulan Nabi Muhammad SAW bisa dalam keadaan khusyuk. Dalam perkumpulan Nabi Muhammad SAW bisa bercanda. Dalam setiap keadaan apapun Nabi Muhammad bisa menyesuaikan diri. Itulah Nabi Muhammad SAW. Jangan kita anggap kanjeng Nabi itu khusyuk, kelihatannya tuh susu. Kanjeng Nabi ada candanya. Karena apa? Karena wibawa kanjeng Nabi besar. Oleh karena itu, maka kanjeng Nabi suka bercanda. Untuk apa manfaat bercanda? Untuk tidak
menjadikan orang yang duduk sekelilingnya itu merasa Tunduk, tegang. tegang. Itulah kanjeng Nabi. Malah harus kita contoh ini. Akhlak kanjeng Nabi suka bercanda. Di antara canda Nabi Muhammad SAW adalah pada suatu waktu beliau kedatangan seorang wanita tua. Wanita tua tersebut bertanya, "Ya Rasulullah, apakah ada di surga orang tua? Orang yang sudah tua apakah ada ya Rasulullah?" Maka Nabi Muhammad SAW menjawab, "Tidak ada orang tua. Tidak ada yang tua di surga." Apalagi uyut. Tidak ada orang tua di surga. Pak ya ke sekolah mengasuh kain. Maka wanita tersebut pergi. Tapi pergi langsung Nabi Muhammad memanggil, "Wahai wanita, kesini. Memang di surga tidak ada yang tua. Maksud saya tidak ada yang tua. Nanti kalau Anda masuk surga, maka usia Anda akan dijadikan muda seukuran umur 30 tahun." Alhamdulillah. Itulah kanjeng Nabi, canda tapi benar. Dalam riwayat lain ada seorang yang paling hebat ini, kanjeng Nabi pernah duduk bersama Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kanjeng Nabi duduk berdua bersama Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Ali bin Abi Thalib memakan, contohnya kalau kita makan kacang, itu kulitnya habis dimakan kulitnya disimpan di tempat kanjeng Nabi. Setiap makan kulit kacangnya disimpan di tempat kanjeng Nabi. Kalau saya duduk di sini makan kacang, kulitnya disimpan ke tempat Pak Haji. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Ya Rasulullah, kamu makan banyak tuh, lihat kacangnya sampai penuh kulitnya." Tapi bagaimana jawab kanjeng Nabi? Nabi yang cerdas, tidak saja busuk tapi ada candanya. Bagaimana jawab kanjeng Nabi? "Ya Ali, kamu yang paling banyak. Kenapa tuh sampai gak ada di depanmu kulit kacang?" Itulah cerdasnya kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa kanjeng Nabi. Maka kalau sahabat tidak melihat kanjeng Nabi, sangatlah rindu. Karena di sisi candanya, di sisi nasihatnya luar biasa kanjeng Nabi. Apalagi kalau dibacakan di dalam kitab Maulid itu ada sifat-sifat kanjeng Nabi yang luar biasa. Sampai ada alim ulama yang bernama Al-Habib Abuya Muhammad bin Ali Al-Maliki. Beliau saking cintanya kepada Nabi Muhammad, beliau saking rindunya kepada Nabi Muhammad, setiap malam Jumat, setiap kitab Maulid dibaca semua. Dari Maulid Simtuduror, Maulid Ad-Dibai, Maulid Berjanji dan sebagainya dibaca semua oleh beliau setiap malam Jumat. Luar biasa. Istiqomah dibaca terus menerus sampai beliau wafat. Beliau akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah, berada di Makkah. Di Makkah itu kebanyakannya Wahabi, tapi beliau Ahlussunnah wal Jamaah. Kalau beliau mati itu kalau di Mekah, setiap makam udah 1 tahun digali. Untuk apa digali? Ditukar untuk mayat yang baru. Beliau digali makamnya. Tatkala digali, masya Allah, jasadnya masih utuh. Jasadnya masih utuh. Akhirnya oleh penggali kubur dikembalikan lagi tanahnya. Tahun kedua digali, masya Allah, kukunya bertambah panjang, rambutnya panjang, harum. Sampai tahun kelima digali, ternyata jasadnya masih utuh. Oleh penggali kubur, ini bukan mayat sembarangan. Ini mayat orang soleh, orang alim. Padahal oleh penduduk Mekah, Abuya Said Al-Maliki disebutnya orang bid'ah, ahli neraka, karena membaca maulid, bertawasul.
Tapi Masya Allah pas mati jasadnya masih utuh. Akhirnya kebanyakan orang di situ pada waktu itu masuk kepada akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah. Berkat membaca maulid, beliau jasadnya utuh. Luar biasa ahlu hadis. Oleh karena itu Imam Busiri itu pada waktu masa hidupnya dalam syairnya beliau mengatakan qadamtu bimadihin astaqilu bi dhunub amri mada bi syi'ri wal khidami. Dalam syairnya beliau mengatakan pada waktu dulu saya ini suka membuat syair untuk memuji raja-raja. Jadi setiap raja itu dipuji melalui syair buatan beliau, terus dipuji-puji. Tapi beliau taubat, akhirnya beliau beralih untuk memuji Nabi Muhammad SAW. Semoga dengan memuji Nabi Muhammad dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam bait selanjutnya beliau mengatakan wa mundu alzamtu afkari madaihu wajatu li khalasi khairamul tazimi. Semenjak aku berpikir untuk memuji Nabi Muhammad, semenjak aku berpikir untuk memuji Rasulullah SAW, maka aku mendapatkan bahwa Nabi Muhammad adalah orang yang sanggup menjadikan aku selamat. Beliau memuji terus, semoga dengan itu beliau menjadi selamat. Maka dari ini marilah kita menjadi pelayan Rasulullah dengan cara memuji beliau, menghadiri majlis beliau. Ini termasuk menjadi pelayan Rasulullah. Yang tadi sebutkan cerita oleh Ustadz Hilman, Masya Allah, perjuangan para sahabat menjamu tamu sampai menyembelih kambing, menebang pohon kurma yang satu-satu. Itu saking cintanya. Kalau orang cinta kepada Nabi, segala sesuatu dikorbankan. Walaupun satu kambing, nyawa bisa dikorbankan pada zaman dulu. Maka kita berkorbanlah dengan sekemampu kita. Yang dari pemuda, mari kita perbanyak pemuda-pemuda ini yang hadir dalam majlis sholawat. Kesepuhan-kesepuhan, mari kita tambah kesepuhan-kesepuhannya. Yang dari mana saja semua kalangan, mari kita, Masya Allah, kalau bertambah jamaah sholawat luar biasa ini, kampung Ciparenca ini akan menjadi berkah. Setiap rumah yang dibacakan maulid, insya Allah apa saja yang akan datang kepada rumah tersebut, termasuk santet, tidak akan masuk. Kenapa? Karena dalam pembacaan maulid itu ada sholawat, yang mana setiap pembacaan sholawat Allah akan menurunkan 10 rahmat. Yang mana 10 rahmat? Ya otomatis santet tidak akan masuk ke dalam rumah. Apa saja tidak akan masuk. Kalau Anda ingin rumah kita terang, rumah kita nyaman, mari bacakan rumah kita dengan pembacaan sholawat. Terutama ini Masya Allah, dibacakan rumah ini pembacaan maulid yang Masya Allah memuji Rasulullah SAW, yang mana dengan pujian ini akan menjadikan berkah kepada kita semua, menjadikan berkah kepada harta yang diinfakkan untuk cara mengumpulkan dalam kita membacakan maulid di tempat ini. Begini saja, ini copy paste dari Ustaz Jamal. Ketularan, ternyata ada manfaat. Sudah topik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.